Mitra Anamoria, wilujeng tepangdangu sareng acara matuk dongeng enteng panggebrahman. Mang Jaya sapara kanca bade ngraskeun hanca dongeng nu katuna carios nyambung judulna hayang bunghar karenang cileksa. Pikaraos dengan cat bagian katilu puhu urang Mitra, nganyangakeun wilujeng ngadangukeun mugi katampi kalayan kaminahan. Mitra kaundang, hulet dua poe geus kaliwat lembur Cikarang geus tengkang deui. Sabab jaing mata kawuri jeung hariwang, mangkaming jeung diiting geus usaha sakumaha miskin. Sabab perkara maotna si Utom geus teu dipake pikiran da geus kaliwat. Dina hiji poe kabeneran pasosore mangkaming ngadabung sorangan di imah. Inget deui kana mangsa-mangsa ka tukang basa maneh ngamunan ka nyeri, cumitohanna. Mang kamin minengarahuh narikna pasiro, tapi akhirna masok suri. Sabab aina geus beda jeung baheula, beurat beunghar sagala loba, moal aya kakurangan, buki dieu kabeunghareun beukina maan. Bagja aing ye, sabab geus laksana jadi jalma nu beunghar sarta senang. Aina mah aing moal katalantara sababana loba, moal beak anu didahar 10 taun ku kaluarga. Tapi anak aing geus diwan waot cina ieu teh pamulina kitu sabab buana ge maot teh sabada aing nepungan ratus siluman. Ah bener sih kana mangan aing heran ieu da kumaha carana sabab nyebakin si Saliaw hese geuni tapi moga-moga we aing mah sing beunang sabab ratu geus sanggupan ngalana cing mangkamil ngagerentas dina hatena nginget-nginget lalampahan manehna jeung mikiran perkara seba ka siluman. Barang keringa jentul kitu kurunyung aing datang horeng ke kanggung. Jeung Ali Rohman ngahaja datang kadinya rek ngadong ngobrol sakeudeung. Mangkamin rada curing hakreuas. Jeung Ujang mah saralik. Mangkamin ngabagiakeun. Atuh nuhun mang punten abdi ngaganggu. Manawi aya waktos bari ngobrol sareng Sang Mamang. Sok Ali Rohman bari jeuk dieu malah mah kanggudu geus dieu kalayan tumandina. Sah. Punten mah ke ngaganggu. Nah, ada ngobrol mah. Hamdan mang kene geus sase dan ayeuna nungguan toko aya bibina tuh. Mang Kamin someahna keres jigana nya atuh diajak ngobrol teh. Padahal hatena mah rada sungkan bisi matak jadi naon-naon kana dirina. Ngan era tuwani Ari Kali Rohman mah sabab inget kana pangabisana. Nuhun atuh mang lah magi-magi abdi teh aya priyogi sakdi kitu. Kumari ayeuna caket kana pasti nunggu da bisa ngarencangan bari ngayakeun babadan tenang. Nuhasil nama rencanakin dulu dan teh, tak itu deui abdi teh bari ngawingakeun ka Mamang. Atuh sajadi ti kitu manawi aya karieuanana bari ngungkeun panggedeuna mangrupi artos tapi naon we lah. Nu kaleresan aya tak itu maksudna mah punten we. Cek Ali Rohman dari yapisan. Narita teu loba ka ditu ka dieu langsung kana niatna. Mangkami meuring nemplong hatena da aringan sakadar kitu mah babari, lumatak beurat kana hate teh ngajawab. Oh, kitu. Lampir atuh jang teu asa lama ngatuh nyumbang deh. Mangalah catukeun sakantenan, ini ge bade dibayar ku Mang teh. Kelang ku Mamang da bingung mun ngantoskeun abdi teh ngantoskeun abdi mah. Eta mah mangawe kinten-kinten aku anjeun. Da putra ge pinten. Nyiring kita putra oge. Saha teh ajang? Mang Kamin curing momo nyingin. Apan sok ngiring ngaos di abdi kareusan salakan pisan urang kali teh. Satu dina impihan sejanten kokojona. Jika Mamang tiasa ningali dina waktosna kantos ngerosirus. Kauan putra anu ayah dina sama jengan. Dina ngawasna. Nargi upami putra majeng sepuna dia kata cana. Pak itu maksud abis emang. Memangnya abis mau anang kosin agung ngesubangan. Telangku Mamang wae. Mang Kamin ngahuleng manihna memang mineng mangihan anakna sok cik anu cikal. Sok init ka masjid bari papakian rapih tu bersih. Tangtu eta terek init ngaji kumanehna tarali carek jeung tarali tita sabab ku asa biku biitin sok dibuduhun malah masok dibekelan duit. Mang Kamin mikir asa bingung rek mere sumangan da teu ngarti tujuanana tapi keur ngajaga harga diri jeung ngajaga omongan batur pok ngajawab. Keuna mang rek nyumbang sacukupna hartina mah mun aya naon-naon anu kakurangan mang bakal mayarna. Tah kitu jang ari ayeuna mah rek mere sabagian bae ke urang nyokot tulanya. Mangga hatur nuhun sateuacan.
Ari Rohman bungahin, ari mangkamin ngalewas rek nepungan pamajikanana nu aya keneh di toko. Sabab loba wae mubalanya padahlama tareh magrib. Teu lagi sebaliknya paroman mangkamin marah mae sabab pamajikanana satujuan pisan sarta duitna dibere harita. Sakieu wae lajang mun aya kakurang bebe jadi ka mangnya. Mangkamin ulah duit lamaran dina meja aya kana 7.000. Ha 7.000 ribuan wungkul. Eta duit kaki dan gedena keur mang saharita da Ari Rohman ge. Bari colohok bengong teu nyana yen mangkamin bakal nyumbang anu sakitu gedena. Alhamdulillah, mugi-mugi amal jariah mamang. Sing ditampi ku Allah sarta sing kenging wabalas nu langkung seueur. Cik Ari Rohman bari ngaragamang kana duit ditarimakeun bari hatena ngarasa bangga. Ari mangkamin ngahuleng manehna teu ngarti kana maksud omongan Ari Rohman. Ge. Nah makanya yos gitu jangapan mama nyumang deh atau seka ujang. Tapi nah makanya diduakin sangkan ditampi ku Allah. Nah margina teteh asal liur emang deh. Laras mang, hari lahir nama artos deh katampi ku abdi. Yang di artos deh badai dianggo kanggo biaya muludan. Hari muludan eta apan mangrupi kegiatan agama. Kanggo ngahirupkin sereng nanghangketkin deh sumanget dina ibadah. Sangkan siar Islam langkung nyebar. Dina umumna atuh cenah dina naon teh ningkatkeun ukhuwah Islamiah di antara urang langkung raka. Tah urang teh upami kitu mah kantos dina diajar ge husu. Atuh langkung husu margi muludan teh nu bade dijalankeun ku abdi teh kanggo khusus kanggo murangkali anu diajar naos ka abdi. Dan maksudna ngayakeun muludan teh kanggo pangeling-eling dilahirkeunana Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tangke bakal diayakin rupi-rupi acara nu tujuanana kaung ada di sumanget murangkali supados murangkali suhu dina diajarna nyaeta diajar ngaji sareng bagbagan agama sanesna. Tah kumargi kitu sumangan ti mamang sanes kanggo abdi salosna sanes nanging kanggo sadayana sarta kanggo kapentingan agama ngargi kanggo ngarojong anu tolabul ilmi antanapi hiar pangabisa hiar ilmu teh apan wajib hukumna. Bakal kenging ganyaran upami dijalankeun. Ari mamang parantos nyumang atanapi ngabantu kumang rupi artos kanggo nu diajar ngaji. Tantos we sami sareng ibadah ka Allah. Nu mawi ku abdi diduakeun mugi-mugi sing ditampi ku Allah sarta dibalas jaga di akhir. Ku kakasaean anu langkung seueur tah kitu mah. Margi ngaluarkeun harta bana kanggo jalan Allah moal gapah. Sanaos saketik ge bakal dicatet ku malaikat sarta bakal dibalas ku nu langkung agung itu tanam cik Ari Rohman ngomongna tegas jeung seguh atuh meni umut-umutan mangkamin aing rada ngarti kana maksud omongan Ari Rohman nganjina hate asa aing mangganjel sabab manehna mah mere sumangan teh lain karena Allah tapi karena era kubalarea bisi magarkeun meit beunghar teu mere sumangan tah kitu sementara mitra sadaya. Atuh narima penerangan kitu jadi hate nama asa aing mah ganjel tapi teu jauh. Tah tos mah kitu mah teh ngomongna tuh jang mangke janten terang kitu mah mugi-mugi aya manfaatna kanggo sadayana. Leres kitu mah mugi-mugi sing manfaat dina akhirat. Oge pulang putra sing celakan naosna supados ganjaranana tiasa karos ku ibu ramana anu ngamodalan. Kain abdi badin ras kendi lalampahan badin ngantosan magri badin ngantosan itu pernah semua orang ini atau semua mandi tapi ya atas ini cek Ari Rohman sopanaker Athena ngerasa bunga nah inga lanjing nanti jang kapan cacan sabias man hati nuhun sakit samimeh Ari Rohman ngalakin man kami terojol ayin datang man budak lalaki jurungan Haji Burhan. Mangkamin jeung Ari Rohman colohok kitu di kandudu ngarasa kaget. Kaya naon deuh? Ari Rohman nanya ka adina nu ka karajo. Tapi urang ku bapa saurna teh ulah teras nyungkin sumangan. Enggal muli heula margi aya tamu tina tebih. Cek ngawu. Aya sema. Na gimana cenah saya jenenganana? Mau salia di lembur galumpi tos lami ngantosan. Jawab jang Daud deui tenang naker. Tapi ku merapna keur mangkamin matak ngajenghok sabab ngadengi ngaran salia ulang galumpi nu kumanehna geus dianggap maot tapi buktina aya keneh pok nanya kaya-kaya salia mana teh ya ujang mang teu kawin ieu teh salia urang galumpi teh amang nu kapungkur diributkeun munjung teh
Nabungan ni cinartos di jalan nuka pernah ku abdi kaya kaya taman. Jawab Ali Rohman bari ngareret, ginang hati nagis neguh kalayan tepat. Yen Bang Kamin pasti kaget. Sabab dus ngadinya laporan ti Kang Dudu, ngunaan siluman anu ngirim suruh ka Mang Kamin, tangku bakal aya patulah patalina jeung salia nyaho kana lalampahan Mang Kamin. Tana bari naon los-los ka bumi ujang atuh bang, iraha jang? Mang Kamin kalah beki kaget tengarti kana jujutanana. Kon paleuningan ayo ah urang kada rompok yuk. Urang sakadana ngobrol di ditu sareng Mang Salia tempos atuhin gira yuk. Ali Rohman ngajak ka imana nepungan salia jeung Mang Kamin. Tapi Mang Kamin teu mikir kadinya balah mah tepung ge horeap. Ah, moal jang repot di rorombok nu moal ieu mah we bade mulih mah tuh. Mama moal hal tiasa ka mana-mana. Ya ampun kitu mah permios atuh. Punten sanes kirang sama nya mangnya. Saterusna Ali Rohman jeung Kang Dudu katut jam Daud marulang ningalkeun Mang Kamin, ngahuleng bingung sabab manehna geus dua kali nyebakeun si salia ka siluman. Tapi aina kadengnya keneh bejana hirup keneh. Urang nyarita si salia. Naon sababna hirup keneh cina si badua saja. Kabecustuin siluman dari nyokot anak aing bisa. Hari nu dihaja diwikeun teu bisa. Panas hati aing daya kima yuk. Cep Mang Kamin geroning hati ngerasa heran pula lampahan salia. Ngehirup keneh. Ari-ari Rohman jeung batur nangari kategis jauh malah magis teu katempo deui nyiles dina pengkolan. Sup Mang Kamin ka imah geus diuk dina porsi urut tadi terus ngahuleng lila-lila pok ngomong sorangan. Cina kalau mau diantep kieu mah aing bakal rugi. Sabab beras sia aing aya di manehna sedengkeun manehna geus raket di mun si Ari Rohman ka si Dudu. Waduh, lamun beras sia aing bocor ka manehna pasti aing bakal rugi yang gede. Mun kitu carana mah si salia kudu modar. Lamun ku siluman teu beunang ku aing ngerti paragat kenyawana. Kira ku teu bisa modaran manusia saya sih. Rasakeun si salia, sia moal bisa balik deui ka lembur galumpit. Payahna balik ngaran deui. Cek Mang Kamin nyepulkeun peureuh. Mari ti peperekat geus kitu mah jung nantun. Leos ka pawon bet marik sapakarang, sanggeus aya di pawon kop kana gedung panjang mangkawing dina paku. Ayo pikeun alatna ye sakali nyabet ke paragat nyawana. Tapi sangkan sikit pisan mah kudu biasa heula ya. Aya kana waktu nepi ka wanci sarita. Mang Kamin ngusap bedong panjang terus dibawa ka pipir dapur sanya tepi kusrak ngasah sebut naker. Mari ngasah geus ka cipta gadiang ngalengkah salia sarta ka cipta rubuhna lamun beuheungna geus ditutup ku bedong. Liwat maghrib di imah Haji Burhan anu ngariung opatan ka hiji Ari Rohman kadua Kang Dudu. Katilu Haji Burhan katua ka opata salia. Hari tateh mari uplak ngobrol bari diselamku barang dahar. Salia ngahaja datang ka Ari Rohman ka hiji geus lila teu tepung. Kadua aya perlu ngeunaan ka aya di imahna nusok kadatangan bae ku siluman. Kumaha jang salia aya naon usanyana ieu teh? Bisi boga masalah nu kudu dibadamikeun, prak diracaritakeun ulah sasa. Mumpung ngariung ieu jeung deui kuring hayang nyaho deui. Kaji Burhan badam sabada ngobrol ngaler ngidul teh berasna ka dinya. Mun Kang Bidaya Priyogi mangga geus saurkeun. Ari Rohman nanya anon melongkas salia Ari Kang Dudu ngabandingna. Iyo jeung Ari kitu dikakeur ka Mang Haji. Pangbangna jauh dijugjug angang-angang didatangan teh mun maksud ka hiji sejati silaturahmi gumantos lami teu patupan. Atuh kadua perkawisna memang aya taroskeun ieu teh. Mun aya patula patalina sareng nasib akang da kitu jeung Ari sawan salia. Mangga teu terangkeun naon maksudna. Iyo jang. Sabaras akang bebas tina penuman siluan monyet, hati akang kasih datang terma. Sebab asa tiba bahu tam, bisa lalu asal dina ibadah. Tapi yang anyar-anyar ini bisa ingin datang ke akang. Dua siluman mu kasih gamat takdilana. Adi lalak orang mesti yang yun. Terabat saya nyari takri. Pengalaman anak ngarah babari kahartiku secara rea. Atu Ali Rohman meni unggut-unggutan kitu di Haji Burhan jeung Kang Dudu. Hari salia sabada ngajelaskeun lalakona poknanya. Nah, aku margi kitu akang bade naros. Nah, siluman mana eta teh anu saleresna atuh margi ngaganggu wae ka akang. Kumaha akang mau ngajagana? Panjangna teh moal ka bapanya ngan kan.
hari sabam teh aya di masalah sareng siluman di Gunung Parawi, tapi ngalin aja deui. Sigana mah yeuh aya siluman teh jeung nu ngajarek nepat ka akang. Abi diteterang ari di mana mah ada teterang nagarana. Mun kanggo ngajaga diri sampula warga sing waktu ibadah. Jalan kini tos biasa, gila diajar nu cacan biasa. Serius dikedas yeuh. Jaman salam kumulia matan setan siluman. Asa urang takwa ka Allah, kan takwa teh ngajalankeun parentah Allah jeung ngajauhan dilarangna, tapi itu kan cek Ali Rohman tegas. Ngajawabna teu ragu-ragu, sabab kitu nu kacekel ku maneh. Ya mohon atuh jangan kami bari kumut kana pateling ujang teh. Sengenging akang teh penasaran we lagi mana sok datang ka akang teh atuh. Mamah teh keueun jeung hariwang jadi namaan pikiran ka akang teh. Kalian nanya dari bakat ku hayang yakin dan manehna teu wani ngajelaskeun ngeunaan mangkami anu ku manehna disangka nyebakeun manehna ka siluman lain can minang keyakinan ngan bisi nyalahan bisi goreng balukar boro-boro Ali Rohman apaan ka pamajikan na geus jeru. Ah sawios kang ulah palayuningna kana naon-naonna nu penting mah asal urang salamet ulah dijamu ku bangsa siluman kitu we kan. Semua naon-naon dari urang na tegal amah nya jam saliat dikubusin atau wakil semua naon-naon begitu mah namun urang tetap erin ke Allah paling tetap ibadah ke adina insya Allah nukitu padut mua bisa nasib ke urang lobakun negeri dan ke Allah jengsin rajin baca Al-Quran malah diimah kudu ayah Al-Quran disaliakun sekaji burhan ilmu keringan salia bungahin nanti saya nanti mama ke harto serta baris di jalan pun ku abdi seterusnya Ali Rohman dan Haji Burhan pilih genti mempertahan ke salia dari pengajaran pengajaran dari pengajaran di nabi dan agama menahan keyakinan dan menelan iman salia tapi gede pisan manfaatnya salia salia namahan ilmu kedua nakan dulu pisan ilmu diajar kira namahan buahnya. Thank you.
hayang kitu di pipir imah bulah kidul ayeuna sasaring keran siga bangsa. Sanggeus dua kali pungkal pengko, beras kapala bah tepas sareng bininya urun terus ngeteyep ngadeukeutan di siga murek ngintip ka nukeur ngobrol. Da cenina meuni diadakeun ka Nabi. Teteh bisa lihat geus ngawiji ngaji Burhan. Jadi murid si Ali, silakan mengki carana mah. Awal akhir si aing bakal ditu kamaran nganana. Wah, ieu salah murid cikarang nyaho kabeh. Geut. Mulai gede kamu geus kadadian teh kada teuing keuhina nama ieu pin si Iti. Hiji-hijina jalan lamun aing hayang tentrem kudu ngadaran si Salia. Asakeun si Salia aing bakal nyumbali tu ngalim sia. Cek hate mangkamin bari ngepeulkeun dua perut terus kekerot bari ngaragap terah bedong. Yang krik-krik bisa rada bulak kidul kadenge suara sapi habitatnya para mitra bisa ada kawas anu kurang parah sedangkan di tengah lembur kadenge kene anu cekcok ngomong komo di gardu rona besok lo mau berundak noradui sedangkan di tetap Haji Burhan luki hamitin baik sahabat ibu haji ibu haji ge milu mariu ngobrol jeng semah nugus dianggap dulu sanggis dilapisan ngobrol na akhirna Haji Burhan nyarita. Ulah penting deh ngarobrolnya gila sana deh bisi isukan kabudangan kumagis di belesan kamar deh ibu nak perantos mah ngatuh gerade deh jang salia malah mah jang dulu gede pada film di dia sekalian ini jang salia tuh cipu lagi bari ngarere akan dulu ngebiuk ngedi pojok amoan ngobin pada wansu weh karo rompok bu dah kumah atuh bani menok cipu bojo beli hidup pun dalam kan dulu. Oh, isukan weh tuh kadi dewi hari betah kene ngobrol aja bisa diamat. Panomuan subuh kene lain balik nge jam. Pak Haji Burhan ngeret kasalian mengenang disungguhun pisan dan sape luntang di jalan. Mau apa lagi wang suruh menunggu pukul 7 weh dah yang rena poya di jalan. Sekolah spesial urting gemis, jawab bisa dia tegas. Ya benar aja mati gila salah weh disebutin. Gus kita akan dulu amit yang rek balik saya dipernahkan di kamar tamu Ali Rohman dan Haji Burhan Rasul ke kamar masing-masing anu terus memah di imah Haji Burhan tejempe kadeh sarare tinggal mangkamin anu ngajanteng di pipir maneh na ngarasahan iya sabab cik sangkaan maneh na saya rek balik peting etakene tangku babari menggatnya di perjalanan tapi ayu na rencana na kaubadu waduh kumana gus kia ya ira waktu nu hade keur megat pisan ya tahun 2000an mah saya mau apa tina luasa tapi ah dibanding geuning ngajorag ka galundi taena leuwih hade ayeuna we ku aing geus seukeun ngajar isukan pabuhuran ye moal burung dipegat sia ku aing kasakeun mah moal bisa lolos sia isukan mah sia modar deuleu cek hate mangkamin bari terus kaleos ningalkeun imah Haji Burhan. Hati narada hamil ialah sabang tujuan sang hasil. Mutan tu oge budan bakal obah halangan. Saterus namang kami balik ke imah. Hari tak kira-kira pukul 11 kuiti. Tapi mang kami tengah rasa sungguh mengharupan pemajikan. Sabab ayah kena alasan. Bebe jatah senempel cair di sawah dia beres. Sabab hari tak kira susah cair di sawah. Dan pukul sawah dukul. Aku datang ke imah ke para mitra. Tapi ayah masalah naun-naun. Pemajikan anak tu lomba takkan. Dibijakin pasti salah teh memang langsung percaya. Sejak jempe, kocat pun isuk mahari tateh memeh biji tanung poe. Lancamin ges udang, sarta bisa gedang dan bitin ges rengse tak boleh di dapur. Anu otah, para mitra, baduran mah kudu terus-terusan wanita kon. Anamin, rekanan ngeri, ite, walaki ilmi ges hagen gitu. Lain reka balong cengar, ite. Cepu iting bari melong lengenanya kelas satu paranti di jero ibu engke bulang kamalong mati ngenarik nepungan hula itu yang duduk isi sambil ayo tanya kenen pantamari itu emang kan iyo yang kaya perlu nu cangkung si di badan itu enggak ina isu pergi tepungan urusan awal atuh iting penasaran bari ngomong ngawu tuh duit menarik maju adu majalu sulam cocok harga narik diberi ku apang butuh kecocokan lah. Tahun mangkamin dari apisan ke jiga-jiga ngabohong. Oh, kitunya digatu. Nama terus nyampeng lantaran dagangan diurusin. Malah lebih penting badan sema. Cek negiting beri terus senarai waspil batatangan dulu. Nah,
orang kamu bungahun lantaran geus bisa incah imah bari jeung moal dicuriga ku pamajikan. Sabab niat nganehna hayang ulah hayang nyaho. Kajaba manehna sorangan da pungkeur nutupan rusia pribadi. Beres lah jeung hasil aing mah aing teh. Aing kudu isuk keneh ngaku lolos, sabab mun si salia lolos artinya aing cilaka. Aing dipegat saeun perjalanan. Teh ini tempat musuhnya ke aing, aing ngaliwat ikat cekeun ka gobla. Cek hati mang kamin bari terus ka dapur kop kana bedog terus di sore. Kop kana duduk ku isamak sanggeus dikeprukan hula rak dipake bari biji ka buruan. Dan wang liumpang ningalkeun imah bari hati rada deg-degan. Sabab rek ngajalankeun pagawean luar biasa, eta pagawean kapaksa rek dijalankeun pikeun tupan Rusia dunya. Kaayaan beuki beurang saangna beuki nyebrak teu nagara Sat Sang Surya mimiti diji. Nyebrot pun cahayana ka sakuliah jagat atuh meni hebat. Matak betah jeung matak waas awal seger manuk recet di sarada. Hayam jago raung pong koromok di jero lembur. Dina kaayaan kitu mangka minggus di dia ti lembur cikarang. Lumpang sorangan bangunan tenang naker. Berhubung hiji tempat jauh kali ku jauh kali. Membakar kaliwatan ku salia. Mangka minggus bisa ngira-ngira. Kamana jalan hari saya, aku hari tapi terus lumpang mapai jalan anu terus nak lembur dan lumpi. Kabeneran loba pengkolan jeng tempat-tempat anu saruni, jeng jauh ka ilemburan. Oh iya, aing kapaksa ku magak ini, iya iya. Nyawa jelema iya. Masa kumai se, namanya anu juga mola. Saya maksud jeng keduan aing tetap lancar, mau penting mah. Alah, ngasa nake. Para mitra anu mulia, tekung silila mangkamin anjong kai di tempat. Kaya didinya sepi jempling, mata keung. Kalem mure jauh, hari tete para mitra kasawah tangsa kebon jauh, kena aja didinya. Iwati kebon kawung jeng kebon awu. Jama-jama arang langkah nulunta kadinya, sabab tu aja perlu. Iwati tukang iuk atau pucuk, itu je, tara umapoy kadinya, reng mangkam kiri. Jika nak di dia tempat menghadir je. Sebab jempling kaya jama jauh ke lembur, anggang ke jalan rame. Kaya bener si salia bakal ngaliwat ke jalan dia je. Wain si pegat sia. Mangkamin rara-rara. Nyangan tempat musuri ke nyumput. Sebab manihna. Mua memungkin bengit ke salia. Sangkan tekanya huan. Malah just mikir-mikir cara nomerendah ke salia. Rekmi bomohan titukang ngarah tukudu tarung pilih. Yeah.
kaonggan. Dari ditabuhan kumanuk murecet mangkamin ngeteyep kasih hijalan. Pilihan tempat nubumi tapi bisa awas ka jalan kabeneran aya gowok ulut nu ngalamadungi ruan dina cadas. Bus mangkamin kadina tapi najan kitu ge bari ati-ati di sini dina aya langgir atawa orai. Sanggeus yakin aman jeung teu matak bahaya mangkamin diuk nangkeut ku urang ngadaguan liwat na salian bakal dimangsa di alam nyawa kumanuk. Cunuk kana waktu datang kana mangsa niti wanci mustari mincat mangsa sampurna. Nunggu tunggu kumang kami tetela datang. Saya bener-bener ngaliwat ka jalan eta. Hari tadi sekatan pokumang kami saya limpang bangun tenang. Lengkah alon tapi pasti limpang semutungku. Hari kate paramitu. Tapi waspada tenang ke ayat kahariwang sabab ngarumah sakin tiboga musuh mual ayat ngakalaki. Lakanalah. Yakin si saya ngaliwat ka dia. Perhitungan aing teh nyalahan sabab manehna. Bener-bener make jalan ieu rasakeun sia salia. Aing mah modar mani teh sabu aing bakal ngalanyawan. Aing geus kuat datang siluman. Aing moal gagal sia rasakeun salia. Mangkamin geus taki-taki lama kidung geus bisa yadikeun buru-buru dilaan tina sangkeng. Terus dipake bengker nutupan tumit tembongan ukur panon wungkul culak-culik siga mata hilang. Kep kana pelah bedog dicekel pamir pisan. Bari kita perekat nahan perasaan namun ngajugu nafsu. Nenek ngabina sate hayang nyarekat bila ngarah lebih puas. Tapi hariwang disi pagawean terhasil. Nu akhirna manihna bakal katohian mumata. Tibatan gagal lebih hade di bomohan ulah tatanya kaya. Akhirna saya nepi kahari punung inti. Kumang kami di pelong sidan pe sabar. Hayang bila ngerekep tapi mang kami tetap hati-hati. Manihna ngantep helaka saya sehingga ngaliwat ke tempat nungkutnya. Mungkin muka mereka babat buhuna atau di sabat syukur. Siang saya kasihan manusia rasakan siap berubahin bakal meragat ke nyawa siap. Rasakan siap saya. Mangkamin cengkat bari ngalugas bedog lalaunan panon terus-terusan melongkas saya. Mungkin silik sarta di muka kemanihanan. Sambil nepi kena mangsana celeng mangkamin luncatina gowok. Bedog ngadihumatun. Tapi korosak pun pelapas kawung dari minang kamang kami bedog anungan samsal yang ngoleweng kagigir atau tekena kena sasaran. Aduh, aduh, mang kami ngegeroti sadar riwas campur nyeri. Anu jeung keheul manehna katingang pelapas kawung anu garing meneran kena lingin katuhu menyekel bedog. Malah ia nyere garing nyolok kena bungit nak nambah kariwas. Salia kacina ngekebegna kacigi riwas kekunguran. Kadua riwas kun ngegero gansang malika tukang breh nempel mangkamin keur pakupis nyingkirkeun palapah kabung tapi da punggu berat kebisan gancang-gancang atuh sadabati kitu bedog nuli cekal geus ngacleng ka lembah kana balang. Naon mamang ngarek make tergos gebegal dina mah ke ngegero kunaon itu sanya atuh salia teu ngarti sabab aya jalma nu keur pakupis nyingkir palapah kabung. Lungutna ditumpan kula makideung siga begal. Ngan untung salia tina naon malah teu marin-marin acan sabab palapah kawung mah nenggal pisan ka mang kami. Ari mang kami teu nemalan para mitra ditanya teh sabab cing kanyahoan ku salia datang ku apalun kana sorang kep kana palapah kawung diwabukeun ka salia puguh salia reuwas. Cenah luncat ka tukang serepet nalugas pedung. Tapi-tapi pikir ngajaga serangan musuh kebeg mang kami ngarenyan sabab nempo salia nyekel bedog bari maneta lemor. Wah, cina kagering ngabung bedog si salia kerja dawa sia lumayan beragam ngacelan beragam palapak kamu edan sia kerentes hati mang kami bari kekerot panon moloto tapi rek lumpat kagok bisi biliran tungtung nanekan sabrut narajan palapak kamu dipake pakaran pikir ngarubukin musuh. Tapi japungguh riba jeung hese digunakinana tungtung nama para mitra ripuh sorangan mayak tanaga tepungguh. Ih begal edan kurang ajar sia salia jadi amok sabrut manehna geuna rajang dan terang mencicingin manehna bisi cilaka siuk siuk bedog nyabetan ka mang kami punggung mang kami ripuh da manehna teh teu bisa silat ngadek ngan saukur sakarepna ari ayeuna diserang ku salia sasat jalma manusieun. Tentu di nana rajang nama bibuta dahayan mabela diri. Musik.
mang kami soak para mitra balicet malik barang penglumpat sata kertananda bari hati ngabedega bakat kuhana. Kalawang jeng kahriwang minuhan dadana soksin kanyahuan modalna. Dan pemusuh kabur salia kacida bunga hunana sabab banihna salamat tu dipergasa ku begal. Nanu kacian timbul pertanyaan te. Ina hati nak tengarti ku pulah begal atu colohok we bari ngajan tenang tu melong kamang kami anu kabur. Yeah, anak begal teh betul gugring jeng borangan deh. Nah, maksudnya mengatakan kain jeng deh. Nah, tadi makai ayah nung palapak kawung murah. Nah, anak teh ngajar nung tina cangkal kawung gitu tuh aku mah. Nah, hati ayah mah. Cek salia bari gogo deh panon mah melong keneh kamang kami. Menjojor relatan rek melumpat buki jauh air nang hilas bila pengkolan kehalangan kutatangkalan. Salia narik napas panjang lugina. Alhamdulillah, Gusti, Maha Agung, Gusti. Habib parang Gusti selamatkan, tidak bahaya pati. Sebab gue mau jadi tangga yang nganggu Gusti, mah bawa kumaha, habib dia aja nanti. Sebab bega juga menggalak pisan. Cek salia, uji syukur akan kawasa. Hati nabuki ngerasa yakin yang percaya pisan yang pangeran salilan. Bakal nangkayungan kajalma-jalman sabar jum eling ka anjir. Salia tewani cicin lila-lila para wargi sadaya. Didinya telantaran buka pikiran yang didinya lo bebeja. Mana nanti buru-buru ini bisi kabur datang batur nanu tangtu bakal di bejaan ku bega nu kabur tadi. Itu pikiran salia nu matak hari pakeneh terus ini bega gancangan. Bari teboleh waspada bisi ayu ngadodoho citu kami. Salia ningki balik kalemurna. Kocapin mang kami sanggis jauh lumpatna. Rengurin bari calawak napas minahega. Esang ucur seluar awak suku ngerasa nyerari. Malas titas rajong malah bunyit asa panas kuruk tasobok. Ngaku nyerik. Tadi ninang kamane hanana. Lila-lila brok mang kami liu. Dari ngajam rat tergosna. Sawab karasan hari bang bayung yang gemeran. Uang jari setan barang bang yang kita pagi tisial. Nah aduh siatialah. Dan pisang kain masak nyawani wajah tu pisang mamehna. Lamun aing geus sering semodaran si salia, ieu mah ngahalangan dan aya nu murageut kabuhannya aya manusia teh geus meureun-meureun di luhurna. Ya, kaku aing teu kareret heula lah. Aya manusia ka wawuh di luhur dinya. Cek mang kami kukurutu sorangan bari nahegak bakat ku cape kuat lumpat dah. Jabang ngerasa daluas dah tadi tersasat di ancam bahaya pati. Dabang salia mibuk bat ngancam awaknya untung bisa kene hingkaran balai. Kira-kira setengah jam tanaga mang kami pulih dewi. Malah kesan nage teh bis tuhur tenyaralak teing siga kali. Saka bina mamang kami rek terus balik wae tapi ngerasa penasaran. Hayang nyaho kauru tadi naha salia teh aya kene didinya atawa henteu. Atu sajabati kitu hayang yakin kana kaayaan tangkal kawung. Bisi aya manusaan ras diinget ka bedogna. Anu ngaceleng mang kami ngerasa lebar untungna nyokot hiji putusan yeun rek balik deui ka urut megat salia teh. Orang doang istilah rek kitu deui aing mah angkuh lebar ku bedog mang kening si kukut minangka saha sakit mater. Untuk kehalangan kepala pak kawung berbaing bisa ngalakan berhenti si salia atau paragat nyawana. Sanggis ngomong kitu mang kami nampung terus limpang deh. Lali kaurut medat salia limpang jerusu. Ngaling hoi si janu sabar cana gagus lusu. Jendai bari ngulur-ngulur waktu merah salia jauh tihula urutani. Sien bisi katolnya. Lewat dasna kawidang saya terangkan. Kupingan lagi kadir wahila, salias nyambut.